warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama Budak Lembur. Sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Aduh, deka dipiceun cenah. Deka ku gabut-gabutna ieu teh deka. Deka bingung ieu. Hujan ti isuk deka ti ka ayeuna. Can root-root deka. Aya geus root ayeuna. Ieu teh deka. Barudak ge eueuh, eueuh barudak ge jiji acan. Aing gabut sabenerna mah ieu teh gabut. Wow. Eh, cicing cicing. Cara kamarana? Kalah bobo. Bogo. Bogo di mana sih teh? Tadi kulon. Emang aya bogo geura di kulon? Aya di sawah. Di sawah. Milu moal. Di sawah mah belut meureun deka. Aya bogo. Iya jelema takut dia teh ya. Tapi sih aing daripada naon teh? Daripada gabut mah mending ngilu ngala bogo jeung sia kitu ya. Heeh, ayo. Tapi benernya lobaannya. Heeh, bener. Lumayan lah lobaan mah aing pasti ngilu ya. Tuh ayo lah. Ayo. Aya saung euy. Aing ngeureun heula capek ya lempang ge. Yuk lah ah. Sebenarnya sebenarnya ada jagung. Yo keneh teh daki teh. Eta kalebak seukeut di ditu meureun. Mana? Di ditu tuh. Oh. Mana sih bener sih itu di ditu aing aing naripu aingnya. Bener sih mau naripu aing. Ah. Oke, eureun lah euy. Bener sih mau naripu aing ieu. Moal. Ka mana gerah? Kalebak lah. Kalebak kalebak we. Teu nepi-nepi deh kah. Atau ayo lah ini teh geus deket mah. Ayo. Berapa? Tah ieu sawahna. Oh di dieu nya. Heeh. Di dieu lain. Heeh. Ah eta ayaan eueuh eta teh. Ayaan da beungeuna mah. Bener sih teh ayaan neka. Ayo piraku eueuh lah. Tahu lah aing lah nu turun ieu teh. Heeh. Aing moal labu ieu teh. Moal meureun. Lupa aing ge aing labu. Goblok sia na tarurun. Yuk gi. Kolot we di eta ku nya dewe labu. Astagfirullah, ulah ulah kata ieu lah lagi. Sok tieu. Sing labu deui. Anu bener sih itu ayaan. Sok heula turun. Oh, aing lah lagi masalahna ieu. Si nyarekan sama indung aing. Naon tah? Kunaon buka meureun lo? Oh, yang lawu menang. Dia labu. Moal moal moal. Deh, mana tuh bobogoan ieu deka. Boborobogo ieu mah. Tutut eueuh deka. Belut sumaona deka ieu mah. Ka kijing-kijing ge eueuh deka di dieu mah. Ieu yo. Nanti ieu teh eta jame, siki jame. Piraku aing di sawah ngalah siki jame. Bagoy ceret gening. Ah, deka. Ka mana sih? Eueuhan pisan deka. Gi, urang cahilanya urang tinggalkeun ya. Pan urang kemari nanti dicinangkeun keur nyolong kalapa. Ayo lah, urang ayo ayo. Aduh, aing kalau ngomong sorangannya di dieu. Tapi barudak ka mana nya? Eueuh. Dak. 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 Deka. Barudak ka mana nya? Coba ieu. Bogo eueuh aing. Ayeuna ditipu deh ku barudak deka. Duh, aing kudu coba cingkling di dieu. Ngan hanya ada suara air yang bergemuruh. Wow. Duh, aing barudak ieu ditipu. Tipu deui ku aing budak itu mah sungsepkeun ku aing ka solokan. Di imah aing kan aya deket solokan tah. Sungsepkeun ku aing mah. Karena mah aing balik we meureunan ieu. Tingakeun ku barudak mah ah. Aing capek euy. Goblok di barudak naringakeun aing di lebak loba. Bogo loba bogo padahal mah eueuh eta eueuh. Eta eta acan. Mana di barudak? Ayo. Mana di barudak teh kah? Tah, itu geuning tuh. Ah goblok sia naringakeun aing biar di ditu aing sorangan weh. Hanya ada air yang bergemuruh. Wow. Kita si Adi. Aing mana nih tah teu? Tuh. Nita budak eta lieun. Heeh. Oh, ku aing poe gujubarkeun aing. Amang amang ah. Ah, bukan mah. Mang mang mang. Ah.